Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja sinareng puji urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wirehna dina danget ieu urang sadayana tiasa ngapangariung dina kaayaan sehat walafiat. Bapak Ibu guru nu ku sim kuring dipikahormat, oge rencangan nu ku sim kuring dipikacinta. Sim kuring jadi salaku perwakilan siswa-siswi nu baris ngahaturkeun nuhun ka Bapak Ibu guru nu tos ngajar ngadidik sim kuring sadayana oge dugi ka tiasa ngalanjutkeun ka jenjang nu salajengna. Oge teu kakantun sim kuring pribadi bade ngahaturkeun nuhun ka rencangan anu tos sasarengan salami diajar di ieu sakola. Oge mudah-mudahan urang sadayana tiasa katepang deui di lain kesempatan. Mung sakitu nu kapihatur, hapunten bila aya cariosan anu pondok nyogok panjang nyugak, maklum sanes ahlina. Saninten buah saninten dibantuna ka parapatan. Hapunten abdi hapunten bila aya kalepatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.